halangan ku ajengan. Jadi siaulah ka dieu cai nyaeta puterana haji ini nurada kiat teh nyana iket manehna mah walawala iket naon lah dikebutkeun teh ngidul cai teh ngebutkeun kaler kitu taja. Bartosan menjung gerengak barawa gerak parina tena lantaran erek bikin cai cina sasi umur cek anye nate cek eta dini nini te jung parina tena ta jadinya terus ngarali jam 12 hongi jam 4 tebe geletu ningali jantung kamu sedikit.